Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di Keyek TV, yek yek yek. And on we'll go. Oke, buat teman-teman semuanya, kumaha kabarna? Semoga semuanya urang teh pada sehat kabeh, rezekina lancar gitu. Amin. Oh, oke, dulur sadayana, urang teh bade ngadamel video, tapi video ayeuna mah eksperimen. Astagfirullahaladzim. Mudah-mudahan terhibur dan mohon maaf jika video ini atau eksperimen ini sangat kurang berfaedah, mohon maaf ya, karena ini tuh cuma sekedar hiburan aja, guys, hiburan. Udah lama juga karena belum upload video, saya bingung bikin konten apaan. Jadi ya saya pikir-pikir cari ide tuh, aduh, konten apa gitu ya, konten apa gitu ya. Agak lapar bangun awal. Cuma yang ada di pikiran saya untuk saat ini, sekarang saya bikin eksperimen di toilet, guys. Oke, gimana? Pokoknya keseruannya seperti apa? Tonton terus video ini, jangan lupa di skip. Ya, entong hilap di subrek karena subrek eta suatu kebanggaan, suatu kehormatan. Terima kasih, hatur nuhun ka dulur sadayana. Iya. Eksperimen video kali ini, aduh, lumayan sih, ini sangat menantang sekali, guys, menantang banget ini. Jadi gua nanti makan, aku, Abi, Abi mungkin tadi emam, tapi emamna beda, emamna di dalam toilet. Gimana reaksi dan ekspresinya seperti apa? Mungkin tonton terus video ini, jangan lupa di like, komen, dan di subscribe. Ikutin terus, ulah gerak ke mana ya, di dieu we standby, kayak urang nyandak sangu lah. Oke, barudak, dah lur, urang sanguna tuh saya tinggal, aduh, tinggal ka jero, iya, tinggal emam, tinggal emam, tapi emamna urang di WC nya. Kumaha ekspresinya? Aduh, di WC, guys, emamna. Oke, poho, nyandak caina, teu can aya cai, kayak nyandak caina lah ya. Oke, cai entos siap. Urang langsung caina disimpan di dieu. Ah, cai disimpan di dieu nya. Eta cai eta, eta WC eta. Aduh, parah. Ieu urang nyandak sanguna heula, ieu sanguna, aduh. Entong ulah ningserikeun ya lamun urang emamna gede. Ieu sanguna gede urang soalna. Biasa budak Sunda mah pan ngadahar kejona pan gedean. Emamna teh naon, ini cuma sekedar nasi sama itulah. Saya nggak fokus sama lauk pauknya, yang penting fokusnya itu bikin konten di dalam WC. Oke, guys. Tapi lawangnya lamun misalkan ditutup, caang. Tapi lamun misalkan lawangnya dibuka, poek, guys. Silau. Kumaha ieu carana? Oh, di dieu bagus ya. Ah, di dieu mantap. Mohon maaf, guys, iya kekurangan peralatan sangat tidak memadai. Jadi ya kieu lah kayana. Tapi kurang pas ya, guys. Ini biar cocok. Supaya pas benang itu ini klosetnya tah gitu tah, guys, kieu meureun ya, tapi poek meureun. Poek tuh, oh, poek silau. Ah, berarti kudu kieu burungnya. Anjir, tempat sampah nih. Sampah geus kaburu hasil gimana di WC. Hampura, guys, raga kieu apa lagi? Ah, geus kieu we burungnya. Kieu we ya. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asli ieu mah karena baru pertama karak malam ieu makan malam di WC. Sungguh unik, sungguh sangat eksperimen banget, menantang banget ieu mah, guys. Asli ieu WC, guys. Aduh, ieu sangu, guys. Aduh, parah nih eksperimen, eksperimen bener-bener eksperimen banget ya. Parah. Oke, guys, kita urang emam heula nya. Ayo, kumaha ieu ekspresina nya, anjir. WC di ieu bener-bener. Ini parah, kamar mandi bener-bener asli. Makan malam di kamar mandi, parah. Nasi, cai, oke. Eksperimen dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Anjir. Hampura, guys. Ya, udah cuci tangan tadi, entos entos ngumbah leungeun. Tapi masih tadi geus nyekel air tah. Anjir, parah. Tadi dulu tapi ya kadulu. Tuh, parah. Anjir, karek ieu bikin konten parah. Asli, guys. Aduh, kieu we, lur. Urang anak perantau mah kieu we lah. Daharna ge nya. Saya aya, guys. Saya aya, guys. Anjir, parah. Kasadayana nu teu can nyubrek tong hilap di subrek heula nya. Suatu kehormatan banget eta, guys. Subrek, hatur nuhun anu tos di subreknya. Aduh. Bener-bener makan malam di kamar mandi. Mantap, teu mantap sih, tapi lapar meureun ya. Tapi buat teman-teman yang punya atau alergi atau bukan alergi sih, atau fobia kayak gini tuh jangan ngikutin ya, jangan macem-macem dan jangan ngikutin eksperimen seperti ini. Buat kalian yang benar-benar jijian atau apa gitu ya, jangan sampai lah, jangan sampai diikutin konten ini ya, karena ini konten yang benar-benar jijik ya, asli aja parah. Hayang seuri dak. Dahar di kamar mandi, anjir, ngakarak. Yang gede di semua ge. Ampura ieu teu aya, teu pake mikrofon, guys, can kabeuli, mikrofonnya mahal. Salam ya budak budak Malingping, salam kabehan ti urang. Salam paduduluran sadayana ya. Wah. Ini padahal ti modal lamun di lembur urang mah kamar mandina lain kieu klosetna. Ieu mah klosetna teu ngeunaheun. Modalna kudu diuk. Urang mah teu biasa, paling modal kudu cingogo bae. Sok maraneh anu modalna diuk saha, sok komen di handap anu leu. Urang nyieun konten eksperimen ieu mam di kamar mandi peuting jam 8.30. Kedeuleu beak, guys. Urang teh lamun emam teh kudu aya sambel. Lamun euweuh sambel mah teu mirasa. Kabeuleun, guys, kabeuleun, guys. Alhamdulillah sih, eksperimen makan di kamar mandi teh menurut urang mah biasa bae nya. Emang rada aya gila sameh mah, sameh gilana ge. Tapi teu nanaon ja seep bae lah sangu mah. Sameh doang gila ge. Teu meureun lapar meureun nya, dipaksa wae. Intinya mah lapar ya, bikin konten sekalian gitu guys, meren. Alhamdulillah guys, sehat guys. Eksperimen kali ini berhasil. Kayak jijik. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Meskipun mam di tempat modal biasa baik, berhasil. YouTuber pertama yang makan di kloset kayak pipi. Baca. Oke gitu bae dulur sadayana, atur nuhun tos nonton video ieu, jangan lupa di like, komen, dan di subscribe. Ingat jangan sampai diikutin ya, jangan sampai. Ini hanya khusus orang-orang yang sudah profesional aja. Terima kasih sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.